Guru, kita mau kemana, Guru? Perjalanan ke barat masih panjang jauh, Guru. Iya. Masih Apakah banyak. Kita akan bisa menemukan Bibilung, Guru? 2, 3, let's go. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Wallahu Masih a'lam, akan muridku. Banyak siluman yang akan kita hadapi. Siluman apa aja, Guru, yang kita akan hadapi, Guru? Siluman. Kalau konten mana? Mau kemana, Paman? Mau kemana, Paman? Lalu, apakah masih jauh perjalanan mencari kitab suci? Kita ini mau kemana, Guru? Iya, Guru. Diam kamu, cepat kai. Kamu lagi siluman kerbau. Kita ini mencari kitab suci, kamu jangan mengeluh. Ayo kita lanjutin. Guru, Guru, masih jauhkah ini, Guru? Sepertinya masih 70 km lagi. Semangat, Kakak. Apakah kita bisa menemukan bibilung-bibilung yang cantik, Guru? Tanya Sun Gokong. Gokong, bagaimana ini Sun Gokong? Kenapa sih lagi Sun Gokong? Gokong lelah. Gokong lelah, Kakak. Sun Gokong. Kenapa? Sun Gokong. Anak digendong. Guru, kenapa baru kali ini aku lihat Sun Gokong digendong, Guru? Iya. Sudah tidak bisa terbang. Kamu mikir siluman babi? Kalau Sun Gokong ini masih kecil. Ya. Kalau guru nggak gendong kamu, guru bisa gempor. Aduh, ini sangat merepotkan sekali ini kakak pertama ini. Aku kakak kedua, kamu kakak ketiga. Iya. Guru, apakah di sana ada gadis-gadis yang ngebesenok, Guru? Itu sepertinya ada Randa. Randa. Ayo Randa. Randa. Ayo Randa, ayo. Randa, aya. Aing heula. Sun Gokong. Di sana ada. Hah? Hei, kenapa kamu anak kecil? Aku murah, Guru. Oh, ternyata aku kepol. Aduh, kalau kotor sekali guru ini. Kenapa ini panjang-panjang? Tinggal di YouTube. Pan aing ayeuna mau buat gawe di dieu di pabrik sebelah di Nanggung. Pan aing gawe di dieu ayeuna mah, Wak. Di pabrik sebelah. Cicarulang, kode Cicarulang. Ya hayang, ya hayang. Di Cicarulang. Sebelah Di mana? Jih, aing sugan aing teh digawe di dieu maneh teh paingan tarawih Cicarulang. aing. Bener, itu urang ya. Cicarulang. Aing tak jual motor, itu gojek-gojek acan maneh aya motor teh aing anter ka hareup. Mirip ya, enggak, Pak. Aya aya motor mah. Teu yap anter bisa kedeung yap. Anter bisa kedeung. Aing. Heuh. Sia teh heuleuh. Lah itu juga kayaknya pengen yang ini. Tapi Sia teh heuleuh. bagus ya? Iya, tapi jadinya yang Cicarulang. Sepetong deh ke mana gitu. Cicarulang. Tasikmalaya. Ayo sepetong di kemana? Oh, maneh teh nya digawe di dieu sok tadi tugas aya nu ngiter ieu teh. Aing sok meuli ti warung. Aing sok meuli ti warung doyok aing kieu. Berarti di dieu pabrikna. Datang saja sebelah pindah. Aku Tah aya nu asli mah nu beureum hiji. Di mana di Facebook ya lo kan? Oh nya. Kita kumaha aduh, meuli panas ieu. Sabar dong. Ah, geuwat ieu berat. Paling atuh. Nah, aya naon teh teh mau kamu bae. Heuh, haling keur mah panas poe kieu tuh nggak. Eta wae. Alhamdulillah beres oge euy. Aing sangat-sangat leles sekali, Mang. Geus we aing ge capek. Ya aing supir, ya aing kudu Itu gantian jeung aing ke mana mah? Ah, udah molor. Nah, molor kumaha aing mah selalu siap, mata aing selalu buringhas. Ih, kita ngirim ke mana ini teh? Aing nanti orang teh bagian ke Purwokerto. Purwokerto. Heeh. Heeh atuh. Yuk lah, kopi yuk. Geus minta itu can uang makan. Kamu sih gampang ke. Ngareudah yuk. Siapa mau awalin? Ah, anjing jeung dibanguseun eta. Cik aing tuh lagi. Di rumah. Wih, kaya euy. Sangat-sangat the best internasional Indonesia Raya Merdeka. Mana Kipli? Mana Nur? Ya. Kena naon aya di Cimarelam di Singaparna? Ya, jelas lah. Ya jelas dong. Urang si Ferguson keur boga usaha kecil-kecilan, Bah, alhamdulillah. Hah? Kerja sama. Kerja sama urang. Pan ieu teh pabrik seblak dindaku. Siapa? Pan nu bogana. Ferguson. Oh, jadi mana nu boga pabrik seblak dindaku teh? Ya jelas lah. Ya jelas lah. Ramenya viral di mana-mana. Heeh. Bisa apa? Ya, budak urang. Budak, budak. Heeh. Aduh, kenapa aku nggak tahu? Sangat profesional sekali, Mang. Kita speak iblis. Iya. Atuh, aing ka dieu lah nya. Heula teh ka mana? Atuh ka mana rusuhan pisan. Eta ka hareup rek meuli rujak. Ngobrol-ngobrol heula pan geus lila teu panggih. Kangen, Bah. Ka hareup. Teh heula ulah ka. Teh heula. Ngobrol heula atuh. Santai atuh. Santai heula. Bisi bade nyobian ieu. Seblak dinda ningali. Mang, dua mawana mah. Lain nu bogana mah tong dua atuh, udah bisa mau kana motor 10 ge. Nah, bah rek ka ditu heula atuh. Nah, ieu seblak dinda namina. Seblak dindaku. Mau jeung si teteh. Jadi pengusaha sukses. Alhamdulillah lah pan meureun urang teh pan dibarengan sagala ge jeung ikhtiar geuningan bah alhamdulillah lah. Dengan kerja keras urang teh aya hasilna gitu. Alhamdulillah, bah. Karyawan ge seueur alhamdulillah aya 100 na ieu teh. Jadi ieu nu duaan? Oh, nu duaan ieu. Kerja sama. Oh, kerja sama. Mohon. Nah, tuh atuh kanak aing pan sia geus boga pamajikan sia teh Nur. Oh, cicing atuh. Tapi aing mah boga usaha kieu mah duaan. Bae lah. Budak aing dibikeun dek dicandung oge. Serius? Aslina asal disukemakeun. Aslina. Aslina aing mah bae. Aslina ieu teh. Sok we aing bener boga usaha ieu pabrik seblak Adinda. Nya alhamdulillah. Ya jelas dong. Pokona mangke lamun misalkeun geus jadi abi mangke di dieu jadi manajerna, presidenna di dieu. Budak aing teh. Iya jelas, jelas, jelas. Neng, cicing atuh lo pipilueun. Aduh, kamarana ieu si kehed nu digarawe teh. Abi engke malam minggu biasa emang bah ieu teh. Sok wae. Ah, si goblok kalang harean awewe. Ku aing bejakeun ke si bos. Aing daek ka anak urang mah bae dicandung ge. Boleh diantos satu malam minggunya. Oh, mah iya, martabak minggu. Serius, serius ya. Giru, giru, giru anterkeun. Eta barang giru. Haji. Ya. Ya aduh karang. Iya mah kenal atuh Pak Haji damang. Alhamdulillah. Ieu saha ieu? Ieu teh pedamang. Iya. Aduh, ya pangit. Ya kiriman ke mana, Pak? Purwakarta. Purwakarta nya. Berangkat, berangkat. Deng geuning bohong. Balik ya teh. Seblak Dindaku. Yang alamat pabriknya yang berada di Cicarulang, Singaparna, Tasikmalaya. Telah beredar di mana-mana, ada yang lada, ada yang tidak lada. Iya. Ada yang berbentuk uril, ada yang berbentuk makroni. Makroni. Buat rekan-rekan yang mau beli, sudah ada di warung-warung terdekat pokoknya mah. Atau buat yang kalian mau order pate banyak silahkan datang aja ke pabriknya, ke pabriknya Cicarulang, Singaparna, Tasikmalaya. Atau bisa diorder di TikToknya. Dindaku. Seblak Dindaku. Seblak Dindaku. Seblak Dindaku. Weh.